Bersama sedikit itu, mudah-mudahan namun rupiah yang perlu dipaparinkan dan disatukan kepada Tuhan sedaya sejak dan yang Allah mahu paham masalahnya di dunia sedang di akhirat tak kami orang sedaya membina rangka buka matlis dina iya waktu secara bangsa itu menunggu pihatur kuntan tirasa lampungan sedaya maka waktu sinaran kehormatan disadakan dengan kami Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahidil qahhar al azizil ghaffar. مكون الليل والنهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار وتبصرة لذوي الألباب والانتباه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وقال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. وقال الله تعالى أيضا: ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. الآية كهجو كبيهة الكبير كرسال المقرم جنان ألو ألبان تسبوك ملابungan lantunan solawat al sekaligus anjina maparina waktos kapribados anu tantos nahurna dan cimpuri anu pamuki di mulia gebu Allah Rabbil Alamin. Oke kahunju kapihatur kapayunan kasuhan anjina PKE Masjid Baitul Iman kersana akan haji kurajin alhamdulillah an istiqomah mudawamah. Kahunju kabihatul kabayun kersana al-mukarram al-ustad omi. Oke alhamdulillah kasadayana jamanah al-tantosna pangintem kajurakan anom anuju pabayun payun anukarasan alhamdulillah dirawangnya tiasa anjena ngariung sasarakan saran kurang saring apa mubisik tabih-tabih keberkahanan. Hadratul kiram jamaah rahimakumullah, dina kasempatan anu mulia tur agung ieu agungna alhamdulillah urang sadayana sareng oge calik sasareng dugi Allah masjid namina mulyana alhamdulillah urang parantos biasa ngalenggahkeun ieu dua tampal sampean ngamatkeun dua panangan nyiapkeun soca cepil sareng sajabina
anu mau bikin ieu anggota amanah di Allah Subhanahu wa taala ditasorokeun digunakeun cocok sareng kamu cocok sareng anu maslihat kalimatan cocok sareng kahayong anu maslihat kalimatan kaulah sadayana amin ya Allah ya Rabbal alamin. Jamaah rahimakumullah tibayuh diuningakeun kumaha pangantos kasaulan bagi ta'ala Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam betapa baikna peuheurna upami numutkeun ayat Allah anparantos kuningan kurang sadayana dina surah At-Takatsur dugikeun ka Allah ngabulak balik naukidam kumasal Allah kalla saufa ta'lamuna thumma kalla saufa ta'lamuna kalla mangrupikeun nasun radukun mangrupikeun panegur jeung panyarekti Allah ulah itu ulah naon ulah katumpulkeun kunaon alhaakumut takasur saeutik jalmi ti soledad alatan katungkul upa unggul-unggul ikmah dina hartana wa ikmah dina pangkat jeung jabatanana dugikeun ka poho urusan akhirat jeung poho ninggalkeun perintah Allah Subhanahu wa taala akhirna eta jalma teu apal naon tujuan hirup absanyana nu mawi pantes ku Allah ditakor kala ulah kitu saufa ta'lamun di mana sin asukan fil mudhari jeung barudak santring lain hukum maedahkeun kana mustaqbal tapi mengandung makna kade nyata bakalnya anjir kade summa kalah di tauhidan ulah itu nah iraha tonggoro-goro jaga mustaqar fitrain di tempat ditetapkan dina dua tempat antawis nikmat jeung siksa di dunia kemih ngelakungan indah nazil rauh nalika dicabut ruh paratos karaos tur ditembongkeun kumaha jalma anu katipu ku kahirupan kumaha jalmi anu katipu ku istilahna kakayaan anu poho sagalana kana paretah dugi keur kacul ninggalkeun ibadah. Nah kalasa ieu panten urang ngajengkeun sumangan nu paitna atos ngajengan ulah paitu kuda abis tega hoyong kitu mah teh. Aku bangga atuh sok. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ajeuna ngarajengkeun kana fidauna. Innal abda al-mu'mina idza kana fi iqbali min al-akhirah wa inqita'in min ad-dunya nazalat ilaihi malaikatun bidun wujuhum kasyamsi wa ma'ahu qabdun min al-jannah wa hadudun min hadudil jannah fayajlisuna ba'dal basari summa yajibu malakul mauti hatta yajlisa inda ra'sihi di mana hamba Allah anu mukmin bisa ngareukeun kana urusan akhirat. Naon urusan akhirat teu aya sanes jamaah rahimakumullah fi iqbal min al akhirah akhirat aya pantona naon panto akhirat wa babul akhirah al maut panto akhirat teh adalah maut moal aya jelema langsung ngagajeun ka akhirat hamba ngalakuan pantoan disebabkeun naon dikala disangharapkeun kana maot maot diantawisna awal daripada urusan menuju panto akhirat keur jalmi anu iman bener atina nyakal dina kalbu pangapunten kana kasuhun jamaah rahimakumullah
Mukmin anu mana? Mukmin al tauhidna tegedeg keanginan telas sahujana. Para punten al kasuhun dina tafsir sama barat di mana Allah ngadeukeun wa'budullaha ay wahidu kudu nauhidkeun berarti jami'an iman anu kuat tauhidna. Naon tauhid teh? Nekatkeun hiji Allah, hiji Allah dina sifatna, hiji Allah dina zatna, hiji Allah dina pagamelanana. Hiji Allah dina pagamelanana moal aya saeutik oge kaluar pagamelan anu kaluar ti Gusti Allah. Kabeh harita ge ieu kersana Gusti Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Lantaran Allah lain buleud ngada mah deukeut jeung pangdeuk wa ma ta'malun naon anu digawe Allah anu ngajabna. Berarti moal aya anu kaluar saeutik oge tina af'alna Allah tina pagamelan Gusti Allah. Hakikatna Allah anu ngajabna. Dua, hiji Allah dina jatna moal aya anu nyaufian kana jatna Allah Subhanahu. Hiji Allah dina sifatna moal aya tina hiji sifat dua jenis di mana wujud moal aya wujud dua atas teh wujud Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagapun tenang kasuhun dukikirkan diperdebatkan dina tauhid Imam Al-Maturidi, Imam Al-As'ari sarang pengikut-pengikutna gerbek dalam waktasna nge ahaji dibahas kata terima ngati kalakan tunduk ulah wakai bahas ngan kurang campakir tauhid nahulatnya kulang tarmekan kejadi Allah dina sifatna ulah maka sering sinyal hiji wujudna Allah sifat wujud anu wajib di Gusti di mana geus nyangkal dina ati wujudna Allah kade tauhid wujudna saha kade ari wujud pertengahan antara wujud sareng makhluk naon wujud Allah di dieu kade sinyal nyangkal moal aya wujud Allah aya Allah moal sanisan aya makhluk naon sababna kade tah kuatkeun kalih supados engke nyuruh ka dieu di mana geus nyangkal dina ati wujudna Allah aya Allah tah dina hate wujudna Allah aya Allah Allah aya anu teu kapilah eueuh jeung Allah aya ya
dijauhkan itu lalu geus nyangkal dina atina wujud untan geus ngarasa lerat jeung dewekna kinceuk sagala rupana geus ngarasa ditinggal usaha ditinggal usaha timbul rasa isin jeung bakal timbul rasa sil cing jujur sadaya nagurang geus ngarasa ditinggal walau baru sinta tepatnya jawab urang sadidikan getingna menitna jana atau lere jendalena reka sabar Allah narasi pangkas rupa Allah ke ya tempat tinggal jauh ke kota lebih jujur di narasi pangkas ke ke pahina ya urang obak pohon di mana ya pangkas akan kira narekakan batu bulat balik dina hati terus sok nyangkan Allah dina hati ke untuk selamatnya. Lengis pokok hati itu. Betul. Tinggal hati gak buat ini. Sebelum tinggal kabin. Ya Allah, ya Allah. Si orang yang pernah kekurang sadayananya. Palingan kurang lobati soledad. Naji kurang lobati gebrusna. Dan geningan rumah sak. Hati kurang tinggal rasak ditutup. Dia tinggal mu ayahnya. Nyasa Allah subhanahu pahingan nafsu al-nikahalikun pahingan ambisi nafsu al-nikahalikun kesabar geningan pada puntan lalu barna manusia kesengap lorong kesahan na'udzubillah summa na'udzubillah amin tak ia bicara tadi sang rasul jami al-mu'min al-mus yang kau tau hibna gesel gedeg keanginan gesel as kau jangan dimantap disangharapkan karena urusan akhirat mau ngarana wa kitaa'in minad dunya jembakan dipegangkan tina urusan awan geningan si horeng ditatap diusap ya Allah ya dunya teh bakal ditinggalkeun pengen sering ningalkeun dunya mah dua hiji ninggalkeun kadua ditinggalkan itu dunia. Saya dunia mah ini naon? Ninggalkan, namun teninggalkan, ditinggalkan. Nukumah ciri dunia ninggalkan, tersaatik jamak keluhur, jamak kehanan. Anulah cangkai dina dada, anu masa aing teh dikubrakan otak, teusik, temaling, ninggalkan dunia, tewala kaya. Dunia ayah, jamak naon, berarti ditinggalkan. Jami anu mukmin mah ajengan kitu di mana disarhadeukeun kana urusan akhirat dalam arti pato akhirat mah pegat dina urusan dunia ya Allah ya Rabbana buma anu luar biasa henteu keueuh kumaha tos kitu bursut malaikat lungsur ya Allah al-bidur wujuhuhum kasyamsi bersinar tajam ka malaikat mah lungsur heurasa acar diri umum malaikat ya Allah al-wajahna bersinar al-wajahna bersari wa ma'ahum kabun minal jannah ya Allah wa hadutun min hadutil jannah nyana kapan al-wadas langsung di Allah di sawarga nanti katika apa itu orang mempunyai Allah lada pernah akan ingat nyawa kerjana ayah bulan Tuhan pernah lolong berapa lalek cumi saat itu kumahe payah jadi sunnah madal basori betul sadaka malaikat dan sakurina ninggal edar jamaan menjelang syakaratul tas itu kumah summa yaji umalakul maut supi supi malaikat tugas di Allah malakul maut ida raksihi cari di palbah mastakan etat jami al-lujusan kumaha pongsau etat malaikat ya ayat muhammad suruh kumahidna ukhruji ila maghfiratillah wa ridwanillah ya Allah
berangkit ku pangapun maka dina Al-Qur'an diunyakeun wan nasiati qad wan nasitati nas tadi jalma kafir sakaligus anu kamari nyeringnya beureus nyapikakeun wan nasitati nas jalmi anu jadi pilihan Allah an iman an yang kau tauhid dina dada kumaha teh dukikeun ka eta malaikat saling caketeun masakan ya ayyatuhan nafsul mutmainnah hei nafsu anu iman hei nafsu anu mukmin ukhruji ila maghfiratillah wal wali salila ayna kaluar tina pada salila ayna kaluar tina pada al-sabban yang ibarbaran jin anjir al-sabban yang isasarana jin anjir kamar anjir lengkah kamar anjir ini Aina bisa
ajeng kudu pisah antara ruh sareng raga. Wayahna salira kaluar menuju ampunan Allah barjadi akhirat. Ya. Wahid wangi engal menuju karidoan Gusti barang begitu lepas. Ya Allah ya Rabbana patah lujur wakasiru kamanda siru al-qabratu biasyato gulusur etaruh kaluar tina jasadna nyuruk sepatas nyurukna cari tekaraos nyerikna. Ya Allah ya Rabbana payah huduna dicanda nyendak etas sarim malaikat anu jungariu tisaha falaya da'ura fi kapi meninggalkan sakri bawah kita kapah nak kita malakul mau saatas itu kumahe hatta yakudu hapi talikal kapni digoleh ke etan utek tina kapan anu canak malaikat isyawar dan Allah subhanahu celak dicari ke etan dina kapan anu parangkos disadiake bayak ruju min haka atia binat hatil bis. Ya Allah eta kapan dicanaku malaikat sengit luar biasa ya Rabbana ya Allah ya Karim naon sabab diawatilan ruh jalmi anu dipikarito ku Gusti Allah tah kitu apa nya teh jiga kamari ditilamah teh nya kapan nya kain kotornya naon ubah naudzubillah summa naudzubillah ni saatas itu kumaca fayas aduna biha falayamurruna biha ala malain minal malaikat inna kalu mahadih ruhat tayyibah ruang diangkat etak ruh. Ya Allah ya Rabbana teayaan kalampung sadayana golongan malaikat nyaksani dicara ke etak ruh dugikir kanyarios etak malaikat mahadih ruh ruh saha itu dugikeun ka sengit-sengit deui diwalar kudu nyarak eta ruh payakuluna ruh puran bin puran itu ruh si anu putran anu tuh kacara we sepuh teh nya anu sae teh saatos kitu kumaha teu aya sumayang tauna bia ila samai dunya tos dugika langit ka hiji anu sebab di langit teh dunya payastabihuna biha fayabtahu lahu fayastakbiruna wa yusayyu ala min kulli sab'in muqarribuha nyedawi di eta malaikat supados dibuka pintu langit anu kahiji barala teulila dibuka saatos kitu lebet wa yusayyu ala min kulli sab'in muqarribuha sadayana malaikat ngirimkeun eta ruh ancakan matras ngirimkeun ngirimkeun eta ruh jalmi anu mukmin tas kitu kumaha summa yatahawna biha ila samai ila samai sabiah tos dugi ka langit anu katujuh ditinya bi qudratillah wa iradatillah tos kitu disangkakeun eta ruh tos dugi ka langit anu terakhir langit katujuh nami Allah nambalan fayaqulu Allah taala uktubu kitabahu fi tuliskan kancangan ku aranjeun kabe ieu buku catatan amal hadena tuliskan dina buku catatan amalna simpan fi ilmiin di tempat anu paluhur-luhurna anu malaikat panwayang aluna mayu maru ai patoe malaikat mah ngadamel ka abdi parentah usaha teu kareket teh ese disimpan we buku catatan amal teh satas kitu kumaha nembe wa aitu ila ardi balikeun deui malaikat ruh ieu ka bumi tah ruh uy di ka mana ku ka uy ruh di ka mana sareng ruh uy di ka mana tah pangapunten anu kasuhun deur di dunya minha khalaqtuhu saur Allah dina bumi kami ngadamel ieu manusa wa biha u'iduhum jeung dina ieu bumi kami ngabalikeun
Allah ya Rabbana, ya Allah ya Kami. Kumasa tos kitu fatu'adu arruhu bijasadi, saat tos ruh duki deui kana jasad. Nah, padahal tos nyangkal dina liang naon? Tos nyangkal dina liang naon? Lah tos ruh ku panora ku lemah. Begitu fatu'adu arruhu bijasadi, ruh diuih deui kana jasad. Wa yatihi malakani, sumping weh dua malaikat munkarun wa nakirun, disebab malaikat munkar tahye. Satos itu kumaha nembe malaikat munkar nakir dadawuh fayabunani lahu, saur eta dua malaikat man rabbuka saha pangeran anjeun. Beda jeung anu kamari kan cilaka, pasti tanya man rabbuka teh kitu kan, kitu kan la adri apa, tapi imah anu mukmin barang ditaras malaikat man rabbuka saha pangeran anjeun, da teu antapalah jeung teh hese ngawalan fayaqul rabbi Allah. Pangeran abdi, anu disembahku abdi, anu diibadahku abdi, teu aya deui Allah. La ilaha illallah, la ma'buda, la maujuda, la maqluba, la maksuda illallah. Tuh pakitu ngeunaheun we ngajawab teh Rabbi Allah. Saha Allah gorolong kadua kali na eta malaikat teh naos fa yaqula lahu wa ma tinuka naon ari agama anjeun fa yaqulu ngawarni dini al islamu agama abdi nya eta Islam, agama anu jadi pegangan abdi, agama anu jadi cipengan kami. Inna dina indallahil Islam, agama kami Islam tu. Lancar weh kalau nanti mandat muajib ini taros nih. Kumatukan itu nek seatas pertanyaan angka dua teras panjang pertanyaan angka sebiji pertanyaan angka sebiji pertanyaan kaji Allahu Rabbi kedua nang agama dini al-Islam agama kami itu agama Islam kadilu kumah malaikat terus nek maka bulu fiha rajuli alladhi bu'isa fikum tu saha hiji lalaki anu diutus ku Allah keur nyampaikeun risalah keur nyampaikeun agama Allah diwalar naon jawabanna huwa rasulullah sallallahu alaihi eta hiji jamaah hiji pamaget anu diutus ku Allah keur nyampaikeun hukum-hukum teu aya sanes Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lancar. Terus pertanyaan kasebeji. Wa ma ilmu ka naon aku ari ilmu anjeun anu sapanjang ieu ku anjeun digali jeung sapanjang di alam dunya ku anjeun diteuleumeun. Naon ilmu anjeun? Diwalar qara'tu kitab Allah ta'ala wa amantu bihi wa saddaqtu. Ilmu abdi daya sanes ilati sumber tina sakabe sumber hukum daya sanes Al-Quran. Al-Quran mau bikin kitab Allah an dibaca kujisim abdi tur diimankan kujisim abdi tur dibenarkan kujisim abdi tu. Alhamdulillahnya diajar Al-Quran hajinya kemarin masing-masing udah baru jadi alhamdulillah aja. Allah silakan yang kumaha anu diajar Al-Quran
ceritanya tenang, euy atuh. Aduh, alhamdulillah ya. Si sing berkah we alhamdulillah. Ya Allah, ya Rabbana, ya Allah. Insyaallah pakasan akan kami ke macam beliau maksakeun. Hayang sareng kesesarengan masuk. Ya amin atuh sareng sigan ulah ge. Amin. Ya Allah, ya Rabbana, kumah pas kita katakan payung nadi munadi ngakoroksa Allah subhanahu kumah sa Allah sodako abdi gus ngabener ke hamba kami hai malika fardi sonahu firasan penajana gajan ke malika ampakan ke etah hamba kami firasan Allah
ajeun sing bungah naon kana jadi kakang pangarta ieu poe anjeun poe anu geus dijanjikeun ku Allah ka anjeun ieu poe anjeun sing bungah anjeun pekok kumaha cek eta mae fayaqullahu man anta ari anjeun saha kumaha warna eta pamaget anu kasep anu seuneu teh ana amaluka as-solih apa guru teh amal anjeun teh anu saleh ladang anjeun ngabelaan hujanan ka pangajian ka diwantu Allah ka diwantu sedek ieu teh ladang anjeun ngaji sok sarana hese asup oge geus ngambali ieu teh ladang anjeun sok sanajan lebar di sedekah maksakeun ieu teh ladang anjeun sok sanajan leueur maksakeun hawangkeun kitu pan ana amaluka as-solih pantun teh amal anjeun teh anu solih anjeun teh ngapeuting satu rapat tapi anjeun maca karena kalam Allah kaun teh mana batur huda teh ngapeuting anjeun mah huda ngabelaan guru di kala batur kareng anjeun mah buga di waktu di waktu batur di akad simut di karekot anjeun mah hudu di kala batu makar makar anjeun mah dikir kuring teh amal soleh. Dah dikir gitu kanjeng. Jadi kanjeng kalau mau di tengah kota tinggal sebarkan bulan tas kena teh dan lu tak lain. Ana amaluka as-solih pantuli teh amal anjeun anu soleh teh. Kumaha kitu Rabbi ajibi silakan jangan disiksa kumaha la tukini sah la tukini sahusti ulah wakan dijadikan kiamat ulah wakan disumpingkan kiamat naon sababna bor-bor siksa ke jaga di akhirat siksa kubur geste kadangan nyeri jeruk antolakna kebayang ke kumaha ke matak la tukini sahusti ulah wakan diadakan kiamat ulah tapi akhirin kubur al-banan kanikmatan akhirnya saya mesti enggal terjadi nanya kiamat abdi hayang terpaksa keluarga abdi abdi hayang terpaksa menunjukkan cintaku abdi tuh cobi Allah percaya haji amin hadirin jamaah rahimakumullah jelutlah terakhir kumahaku catatan ka urang sadayana mangga intisatina nembe man arada ayyam jua min adabil qabri fa alai an yulazim arba'at asya aliwan kalih ila catatan sahawa jamila Allah laras sababatina perih jeung paena sisa naon kubur fa alaihi an yulazim arba'at asya wayahna istiqomahkeun wayahna dawangkeun teseul opat rupi akan haji mana hiji nomor kaiji teu aya sanes fa amal arba'atu allati lazimuha fa muhafadatu sholawati hiji jaga raksa sholat anu dibawatunya mungkin bagian raja yang bahas sholat nama mana sholat, mana sosok nah, kan ya anu saya hiji nu dua anu saya sholat, kasus sholat kan aduh, mudah-mudahan sing panjang yuswa amin bukan ke sholat nah, hiji fa muhafadatu sholawati jaga raksa sholat al-lima waktu sijina jaga adab-adabana jaga syaratin rukunan jaga esina dan sholat yang ngandung makna luar biasa lain sholat ungkat-ungkat dan saling bukti jalmi arulah sholat nak katinggal di langkahin para seridin tengah kakana mas jadi bukti jalmi anuli tapi tu saya sholat nak tinggal di nakai panau sadidin tanah
dijaga lisanan, tidak jadi gelbatu, dihasil rezeki di mana di surga pun sama. Sedikit tanah ketinggalan yang hebat sedikit tanah. Dasar solat pun tak harus saya masolat tak kali pun siap tawadu. Jadi lain kulina solat di luar solat di fatih di sini solat yang itu. Allah ya Rabbana ya Allah ya Karim. Ayat terjadi kulina solat tak bohong. Tak ayat tak nak bohong di luar solat lagi. Ayah jamin ke sholat ngomong ke katun berarti di luar sholat kita ngomong ya harus ke katun apa kok sholat yang bener katun ya apa kok yang di sholat itu bener cobi ayah jelma dina sholat ngomong ke di toha tak ada sholatnya ngelahir di sifat kawan itu dibuktikan dina kehidupan sadidir berarti aku aduh hebat dia juga jujur lohor ningkatkan akhlakan saya bikin akhlakan Allah jujur asar terus semakin ningkatkan akhlak saya semakin bikin akhlakan Allah percis saya Allah percis bisa hiji naon cenah salat muhafadzatus salawat dijaga raksa naon dua wassadaqatu naon sadaqah ngomongkeun ngabangun kamajuan agama Islam pancen tadi ge engkol ngaku Islam sok atuh cek Allah membuktikeun belaku agama kami murukut murukut ka dalem tombol nomor Gusti para syuhada para sabir para sahabat nah lain harta lain tenaga lain jiwa sekaligus kena pegangan pegangan agama Allah udah dipetak tanah kok di gunung kok dukumah aku ente cobi ya aduh Allah guru apa guru-guru ya ke agama Allah mana sih orang benar iya mah masjid barang sak madrasah teh asa apa pilawan teh ningal keur bae asa mah aing we halus itu da jamaah iman mah era lambung sae lambung masjid naon awal era lambung kamar hade iman terus sabaraha demi ka mana keur eta bae kitu iman ya kurang bener cobi banget. Ada pokoknya maka baru kak sadaya maka tiap kembali di kawan tinggal kembali di kawan saya jadi hiji ngajaga rasa ngarasa kedua tilu wakil Allah agul Quran seger ke kaosan Quran jaga taswibnya jaga makharijul hurufnya jaga sifatil hurufnya jauh atau ngorehan karena tafsir jeung besi nama jauh gitu lagi kawan belum kan wihannya bisa hilang hiji salah entah sama itu hiji nah jaga naon si soki bisa sesuatan dua tilu nomor keempat wakas suatu tasbih segenaon tasbih iso dak opat yang dibahas ada hubungan saran siap ada apa bayur tak ada pangapun dan angkasu insyaallah kumaha fa inna hadal asya'a tudimu al-qabra wa masimuhu insyaallah ada al-makanya yang di alam kubur bahkan al-makal ngaribar di alam kubur tapi sebaliknya wa amal arba'atu allati yajtanibuha ayo opat perkara eta anu matak ngilakakeun eta anu matak madarat jeung matak masyarakat di alam kuburna naudzubillah subhanallah min anu ngajauhkeun tina kalimatan ku hiji anu kana dijauhkeun teh fal kadibu hiji naon bohong asa urang bohong
AKMCB mengustara bau dia sama namanya. Ijin naon? Aduh, makan lalap berarti kok kumaha tuh ininya? Aduh, pasok loba dagang. Sabar cenah akang ieu kampung teh biasa cenah 3000 atau akang mah teh 1500 cing sumpah demi Allah 3000 gitu. Ulah pakai cing demi Allah segala rupa itu keur masuk pasar lagi bisa. Demi Allah pamulyana mah. Cobi hiji naon? Nomor kedua gaya sanes wal khianatu khianat cinta. Aduh. Tilu. Nomor katilu nanti ayah sanes wan nami matu ngadu. Serayu kan ngadu ngadu. Ya. Tuh cuk si Alman cerah gitu kan. Aduh hari ah, ya Allah, abah ulah gitu lah. Ulah abah ulah gitu lah. Nomor kas biji. Nah iya dong. Atos hiji bohong. Kedua khianat. Nomor keempat wal baulu bawa gagabah dina kahampangan. Sok istinjana loba nu gagabah pangapunten ieu ibarat tadi teh betul si utun ieu beberdulna tah aturan fikih punten pande tah itu diurut laste diurut handapna tiluan sulan tah punten ieu lumanyurna ieu kaya jari lemay istinja aya kada nu kieu lain beki suci kakak beki naon najis. Umat teh apa diatur mi kencan nyepang pek dihepek urut ieu di banjur banjur ijar di lemai ka cara mikir ari kieu diusap puluna lain beki suci dosa kakak beki naon sumarambah najisna deureuh teh diasukeun di kana kolorna dari salat si garungnya banyak tuh pandu coplok tapi gini maka wal bau naon atuh sababna cenah apa fa inna amata ajabil qabri minhu lantar rasul ngajelaskeun tanazzahu anil bauli fa inna amata ajabil qabri minhu jaga raksa pembersih agar jeung kabeh dina urusan maut lantaran amata ajabil qabri kauhuman kalau masih siksa kubur alatan tidak laura gagabah kapan di kompetna teh insya Allah numawi sakali teh alhamdulillah luar biasa dibukakan mau pamugi calik na urang riung na urang nawai hawa nafsu albisa harapan kurang dan itu kermujina ngenah hujan tetapi kaya ini guys mengasihmu aku kandang aduh kasur ibu bantal raus kajiwan gitu tapi itu gitu kurang apal tugas di apal karena kewajiban alhamdulillah merema kawan si jantan saksi dan itu boleh kita menerimati tapi jaga sini supaya sekiranya ayo mari di bawah bayu rahmat Allah amin ya Allah ya Rabban pamu iya bumi yang dihincangna pamu iya bumi yang di kurang dicerkan si rito kade pangapunten sok mangawihan terakhir ya Allah ya Rabbana abah pangapunten ulah jadi fitnah ke urang kan ulah jadi fitnah wa ruya diriwayatkeun an Muhammad bin Sammah annahu nadhar ila maqbarati fa qala la yakurrunakum suqutu hadhihi al-qubur fa ta'assara al-maqbumina fiha wa
tibul qalbi qabla ayyudkhilahu maka kare di mana ajal ngaliwat ka pakuburan ajal ulah ka tipu ku ninga pakuburan pada ketika ku buku kuburan kecincing adep terawala laras itu ajal ngaliwat ka kuburan siga Allah naon-naonna ulah ka tipu ku panon lahir anu ka tinggal anjeun. Ya Rabbana mual ayah aku bingung sepertos bingungnya an di jero kubur mual ayah pelih sepertos pelih na an naon naon aku bangga gitu pria binil akil coba lumpur ada jengkabeh moga akal singa remut ayuk syarabil tinggil kompi akom da ayuk hilang anjen si ingat karena kuburan sampai anjen diasukkan ke jero naon kubur coba. Bismillah. Naon aku sabarne terakhir yang kaya sanes ala wa innahu yatakallamu fi kulli yawmin salasa marati geningan ieu bumi Al-Qur'an dicarikan bumi Al-Qur'an direngkahan bumi Al-Sabar dinten dipake ladang eukeur kasab jeung sagala rupa kanikmatan urang teu sadar ieu bumi teu kakantun tiap pinten gogorowokan tilu kali ka urang we anu teu adat cingnya bumi hiji cerita eta bumi ana baitul zulmah hei anak cucu ada kade anjir ulah kajon-jonan teing cebumi tah kuring tempat pambalikan anjir kuring teh baitul zulmah imah abu pinuh kuka poe tempat abu kacida naone poe coba anjir ulah tenang-tenang anjir ulah reha-reha bapak katakan sering anjir Rasulullah kade kade tempat balik anjir teh baitul zulmah tempat alpin kukapoy dua ana baitul wahsya kuring ke tempat ke kabina-bina anjir ulah sama-sama anjir ulah pohon kuring tempat balik anjir kuring ke tempat alpinu buka ke tilu ana baitul tijan kuring ke tempat milatu anjir lapar di esian anjir haus di esian anjir panas di payungan hujan di payungan lempang pedes di sedalan hayang kakak hisap pakuan hakanan kuring anjir cumi yang kurang masuk kamarnya, ulah sasarangannya. Tapi keadaan komanduan cinta yang saya dayanya, sok berkah mudah-mudahan. Ya Allah, cinta kita berkah. Amin. Bismillah. Ya. Dari. Assalamualaikum. Yeah.
Asal